da ieu teh aing mah. Ngiciprik ngiciprik. Naon ngaranna teh lain hujan teh ngiciprik ngiciprik kikiciprikan ge da urang teh. Da butuh urang teh eueuh deungeun sangu. Aduh aing coba ieu kumaha ieu. Duh hararese. Duh da aing ah. Ah ilah ilah. Aing teh neangan erek neangan gendot yang deungeun sangu. Da lain ku masalah eueuh deungeun sangu di imah teh loba sabenerna mah urang mah bosen yang gerejeg. Leuheung lamun gerejegna gerejeg alus. Ieu mah gerejeg buruy. Unggal poe urang jeung gerejeg buruy. Wah aing kumaha ieu teh mani rarembet kieu. Oh, coba ieu teh naon deui? Ka dieu we kitu jalanna. Jih, aing itu geuning jiga si Ontohod. Ah, aing korek naon. Duh, aing coba lamun deui. Aing coba itu aya si Ontohod deui, aing kumaha itu. Aing euy jiga nama geus mamawa rinjing kitu jiga nama beureunan salah salah gendot di sarua lah aing alamat parebut ieu mah da euy. Aing kudu piheulaan ieu mah euy. Ngeulaan urang. Aing. Ih, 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 ih. Aing kumaha nya euy ku si Nyai Manten. Mangpung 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 itu mangpung jauh kan. Sing ngala deungeun kejo ieu mah euy. Loba genot jiga nama garendut bae ditu tuh. Ih, bae sih neh hileud. Bae cek batur mereka kembali aja. Ih, udah itu si Celem eh. Geura aing mah. Parbut deui wae geura. Ih. Bae. Saburkeun. Ih, mih. Mih. Ih, ieu teh era kekuasaan urang mana wani wani. Eta ih. Oh, wah di mana mana ge sawah mah wah daerah kekuasaan emang naon. Apalagi urang ngala eta mah meh ih. Bukan bae. Siapa cepat dia dapat gawat. Iya, mana mah. Gitu, awas urang. Alah, itu hayang anu gede. Dia berarti itu atuh nah. Lah kan gua ladena ge di dinya. Tanggalana ka dieu saha? Urang, pokona ieu urang. Eueuh nyai di mana-mana oge nan ai sawah mah eueuh kekuasaan kekuasaan. Urang. Emang mana melak gendot hantu? Melak. Di mana moal aya lah di Melak nene urang. Cicing piraku euy ini gitu. Tuh belah di itu geura. Bunda urang mah yang Ya, ih, siapa belah dinya. Tusuk Udah kecewakan urang. Ih, balik lah urang. Ih, sama. Mau nang gendot. Iya aing. Mau nang Aing gendot. mah dari deket jeung maneh teh kitu sok riweuh lagi. Tapi dah urang teh boga wadah nyi. Atuh enggak sih kan urang so. Tapi ke bagi dua. Aing teh hayang nyaho. Kan urang mah geus menang loba. Bodo amat. Ya, ari ieu mah mawa. Ieu maneh mah ieu duduk ku ibu tut geus sagala. Atuh nyakeun bae meh. Lumayan daripada kehujanan. Keula keula nyai. Awas ya mana yang minum ke minta Lain dodot. ku masalah. Lain masalah dodot. Ya sok aing ngecam nyai. Puas teuing. Ah, aing mah nulungan ieu haling. Ya heula, ya hese. Iya, iya. Nyai. Aduh Gusti aing najis teuing. Tuna sukuna di dinya hiji. Geura. Euy. Eh ka belah mana eta maneh? Atuh kumaha urang. Siapa nih pusing pisan? Urang rek leumpang. Nyai hese. Atuh aing ek leumpang kumaha sia teh mun tangan bae. Ada ada tukangan ge loba sia teh. Urang neangan nu montok menyong cicing ya. Aing Sia teh. celeme. Aing buru. Sia teh nana naon nah. Wadah. Yo beh dia aralus cek aing ge sia mah. Oh, eta kumaha urang. Wadah wadah nu urang sia mah. Iya, iya nu ngahalangan mah iya tanah. Si celeme tuman teh cicing mah urang we. Hayang nginum maneh. Embung lain hayang Awas cek ya urang. nyelap deui tuku. Cek aing ada resakeun siap. Aing mah Sawah teh nyai dok dok teuing. Sawah nenek urang cek aing. Biasa bahasa sih. Nenek urang. Ieu mah niredug ieu mah nyarekan. Kabodoh teh geus celeme aing mah. Iya nyai. Urang teu bisa hu. Eh kumaha ngalangnya anu urang ieu. Geus mantap maneh mah ulah teh yang ngalagendot. Eta mah nu urang. Urang ngajagaan we heuh. Ah, sabodoh teh mah dibere ieu. Ieu pajar tadi mah Embung tadi gawe maneh mah. Kumaha atuh nyai. Da ieu mah suku urang we bisa moal bisa hudang. Kok si Antonio minta tulung. Bebeb sayang. Aduh ieu. Aduh bebeb. Iya aing. Celeme. Hese hudang cicing kurang Eh, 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 yang, yang. teh. Renaraon eta aduh kayak gerak nyarekan ini embil nyai aduh eta Embil. Saha nih? kosan budak. Nyaho ini Nah, masih raja, raja. Junet. Ih aing cenah Ini cenah embil ini nyarekan. mana nyai siapa? Coba mau parang. Iya, Keun sia. Iya, iya. Nah, hanya hanya. Celeng. Iya, celeng buruk. Iya, Nini Embil. Coba urang hayang game kita gitu. Iya, iya, iya. Iya, iya. Celemek. Parasa. Ada siapa? Cek urang ge. Aduh, gawat. Iya, tapi dah ieu nya ah, Nyai. Gawat hayu. Iya, ah. Iya nya ah. Aduh, ini nih. Udah, udah. Udah, udah. Masih emang ngarurus tepung. Udah, udah, udah. Iya, ini embil makanya eta teh cenah indungna si Juna teh galak kacida. Ini aja aing si Juna mau parang. Nam nam nam. Siapa ongkoh gampang jeung mana teh aing sok sial. Dah, emang. Iya tuh. Ai si bebeb nya sok teu kira-kira cek aing mah tulungan nya euy. Lain kalah nini embil nini embil. Apa? Eta teh si nini embil teh sok mawa congkrang nyai. Ini sering aing mah. Aduh. Teu nyaho. Iya iya iya. Aing ka mana celene? Nyaho. Iya. Masuk. Ah. Iya. Ada siapa? Ah, udang udang udang. Udang-udang mana ngaranna yeuh tong urang tempo. Yeuh. Nini embil teh sok mawa congkrang. Congkrang congkrang. Iya, mesti cek cek heula. Ah, nah, kapan urang masa kanyahoan nini urang. Ih, dah heueuh. Salah salah. Ngadoresakeun cek aing geus sia mah. Nini embil. Embung kami jeung maneh teh. Eta teh indungna si Junet nyai. Heeh. Oh.